Jadi yang paling pokok itu adalah bukan gurunya tapi muridnya. Maka hargailah seorang murid, karena seorang pembelajar apabila antara murid dengan guru saling menghargai. Dan salah satu konsep yang diajarkan sebuah klinik pun itu, walaupun nanti para medisnya adalah orang-orang yang luar biasa, bonafit, excellent, hebat, kemudian dengan gelar-gelar akademisi secara medis hebat, tapi kalau tidak ada kontribusi dari masyarakat jeung teu aya pasien saruang ke ngaharulang ngaberebet ieu tinggalnya dokterna spesialis ieu tapi lamun teu aya pasien tungtungna engke bisa beuring sorangan ya. Jadi inilah yang disebut dengan simbiosis mutualisme. Jadi manusia itu saling keterikatan, begitu kan? Begitu didamalkan klinik di daerah Bojongwaru di dia jual kabayang asa yang garing ya teh. Nya maksudnya kan apa ibu jual adusna paling jeung murah di sana. Jeung tinggali ku dokter langsung, kemudian bangunannya juga enak. Asa yang nyobaan anu tadina teu boga nanaon ge jual ngadak-ngadak asam urat nararai. Ya. Jadi ada apa ya? Ada simbiosis, dan nanti Pak Usman ini luar biasa kalau saya lihat. Da benten punya hari nu loba duit mah beda nyarios lagi. Nya benten ge, dedeganan lagi beda, ge sok cobian. Cobian anu tara boga duit nyarita di hareup bakal beda beungeut lagi. Aya benten dina tinggalutan rambut dugikeun ka sapatu beda. Malah nu teu boga duit mah nyeker we nyarita lagi. Maksud saya adalah beliau cerdas dalam memahami situasi. Kenapa? Karena kondisi manusia ini kan semakin banyak, Pak. Dan situasi ilmu ataupun kesehatan ini itu berbeda dengan dulu. Da kapungkur mah jalmi teh paranjang umur. Naon margi kapungkur mah jalmi punya da dokter lagi mung hiji atuh. Eta teh dua kecamatan hiji dokter teh Pak. Mata ditahan we ulah geuring. Kumari ayeuna mah seueur di mana-mana mata sahayang nyobaan geuring teh gitu. Malahan salah satu ketakaburan yang tidak boleh ada dalam diri kita adalah apa? Fir'aunlah orang yang tidak pernah riut acan. Kan Fir'aun sampai dikelapkeun ku Allah tidak pernah dia itu sampai dia demam, kemudian batuk, can riut acan Fir'aun. Makanya di sana Fir'aun naik dia tingkat ketakaburannya. Maka begitu dia itu mau mati ditenggelamkan oleh Allah, baru dia merasakan bahwa ternyata bapak-bapak ibu-ibu, sakit itu akan menurunkan tingkat egosentris kita, ego kita di hadapan Allah. Makanya sewaktu-waktu dalam kudu aya. Ibu bapak pernah kan melihat video saya ketika itu sakit selama 25 tahun singgung can pernah disuntik. Sigana lamun 50 tahun teu disuntik bisa takabur Pak. Jebret we nyeribeutkeun. Tapi ra nyeri patuangan kakara kakara sadu disuntik teh kieu. Tetapi itu menurunkan tingkat ego kita. Kenapa? Karena manusia harus ada ketersambungan. Ada ahli medis, ada orang yang dia sakit, maka ini saling mendoakan. Maka dina wadah obat semoga lekas sembuh. Ya. Semoga lekas sembuh. Mudah-mudahan we dokter di dia mah teu kieu. Padahal di jorok hati nama cinggali. Mudah-mudahan karena semua jadi doa. Ya semua jadi doa. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan secara khusus saya berdoa mudah-mudahan klinik ini akan menjadi satu klinik yang akan menjadikan sebuah kebermanfaatan bagi kita semuanya. Ibu tadi kakuping kurang kadangunya kurang sadayana kakuping. Nanti insya Allah akan dibuka layanan-layanan yang lainnya. Mata kenapa disebabkan ayah klinik kecantikan jauh nggak berebet sadayana. Mari ibu-ibu di dia hoyong glowing, ya, hoyong glowing. Mari salami iya ngagar lawing Pak. Jadi jauh kabayang ibunya. Padahal salami iya tepanya pada bobot teh nyanyi bonteng, nyanyi nondu, nyanyi tomat, kemudian bawang bodas. Sagala aya di dieu teh panya bon eta bangkuan si garek ngarujak cuka cing teh. Tadina hayang geus engke mah atos we tinggal sumping ka dokter ieu na, ka dokter kecantikan. Ibu teh kumaha cenah ieu teh 72 hayang siga 27.
Tadi kayak disuntik ke dokter teh langsung ya, kemudian dikasih formulator, kemudian diberikan sesuatu yang nanti akan kelihatan. Ini yang paling pokok. Artinya ibu-ibu, bapak-bapak, saya yakin walaupun saya kebetulan berada di herbalis, tetapi saya sangat mendukung medis karena ini harus jadi simbiosis mutualisme antara satu dan yang lainnya akan saling mendukung. Karena apa? Punten Bu, rezeki mah moal pahiri-hiri sakitu we. Mesin engke ngagenjelik aya klinik nu anyar ge, da moal rezeki nama moal pahiri-hiri. Insyaallah ku Allah tos dipasihan rezeki masing-masing. Seperti Bapak Ibu ngadanon isalan nasi koneng salemur lobaan keun bae teu burung balareakeun nya. Kenapa? Karena setiap orang sudah ditentukan oleh Allah rezekinya. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, saat ini saya tidak akan panjang ya. Yang penting nanti rasa kasih sayang dan rasa cinta kita akan muncul. Mudah-mudahan sigana ya tinu hadir di dia aya santri, aya santriwati, aya asatid, ibu-ibu, bapak-bapak nu saroleh, insyaallah didoakeun aya diijabah ku Allah. Pelong gitunya klinikna. Wah, mudah-mudahan cing nyararaah. Ya. Ada sebuah cerita dari seorang kiai. Aya jami ngahaja sumping. Pikai Pak Kiai, saya ini sudah berobat kemana-mana. Sampai rumah sakit yang terbesar pun itu saya sudah saya datang. Di Jakarta disumpingan, rumah sakit di Jakarta. Nu di Bandung aku habis na kapake sadayana tingalutan rumah sakit nu alit dugikeun ka nu ageng. Atos dicek sing teh kolesterol, sae kolesterol mah atuh. Kemudian asam urat, sae asam urat. Kemudian jantung, sae endah. Atuh ari bapak teh geuring naon atuh. Hari tuan raos kene, raos tuan masen abdi. Hari bojo, raos ya teh geus cenah. Cia hari bapak panyawean naon jiji ke rumah sakit atuh. Kemudian dia datang kemana-mana Bu, sampai di lab darahnya diperiksa, kemudian dia didiagnosa, lalu kemudian dites apapun ya. Apalagi sekarang ada lab detektor ya, satu tes jangankan untuk kesehatan fisik, ayeuna mah Pak ngabohong wae bisa kedetek ayeuna mah. Lab detektor namanya, katanya 93% itu akurasi untuk mengetahui bahwa dia itu berbohong atau tidak ya. Dan itu dari Amerika 2019 baru tiba di Indonesia. Khusus eta mah keur ngabongkar lamun jelema di pengadilan ngabohong henteu kapanggih ku eta. Dan sampai saat ini sedang mengetes seseorang dugikeun ka ayeuna can aya hasilna. Naon sababna? Sabab si alatnya keur mikir kumaha ngabohong sarua. Begitu. Karena apa? Bu, begini, jangankan alat, maaf ya, jangankan alat gitu kan. Orang yang berbohongnya saja bisa berbohong. Kamu alatnya tuh, tinggal dilihatkan seetik ieu aja ya frekuensina bisa ngabohong. Jadi artinya orang sampai jangankan fisik Pak, kejiwaan manusia saja bisa dideteksi sekarang. Ini hebatnya luar biasa ilmu ini. Ya, kemana-mana orang bakal kapenat Bu. Ini artinya semua kehidupan kita itu akan langsung ada proyektornya nanti. Bakal aya kita videonya. Ayeuna we tos ka video, hoyong uninga murang kali lalaki jeung awewe kapungkur mah hese, ayeuna mah katinggal. Ya, orang tua dulu tidak tahu bagaimana. Ieu teh lalaki awewe, ayeuna mah tos katinggal. Oh, neng ieu cenah pi lalakieun, oh ieu pi aweweun budak teh cenah. Itu sudah tahu Pak itu. Artinya apa? Semakin modern. Tetapi apakah kemodernan ini akan membuat setiap orang itu panjang usia? Ternyata tidak. Sabab umur panjang jeung ponok lain ku ahli medis, lain ku ahli herbalis, lain ku klinik, lain ku rumah sakit. Da panjang ponok umur manusia mah eta mah tos aya katangtosan ti Allah. Cuman ini adalah sebuah apa? Sebuah usaha dan ikhtiar dari kita. Akhirnya ditaruh teh si bapak teh ku kiai teh. Di bapak teh atuh geuring naon. Nepikeun ka kaditu ka dieu teh cager-cager. Pak Kiai, abdi teh ieu teh panyawa teh tiba heula tos 13 tahun. Teu kaot ningali jelema beunghar, ningali jelema maju sok nyeri hate. Dia langsung ngabrib-brib panas tiris. Diparios dicek suhu teh aya naonan cenah. Kalau ayah batur kemudian dia itu apa? Kemudian setiap ada orang yang dia itu ada datang ke rumah saya selalu suudon sama dia. Dan suudon nana pikiran ke sana. Ayah jami nu ngajak ke jauh kepikiran terek menta sakitu we.
Setiap ada orang yang dia itu ataupun apa seperti orang itu mengomongkan abdi teh jolong liwat ka jelema teh. Jadi abdi teh mineng panas tiris tapi teu jelas panyakitna. Mineng nyeri sirah tapi teu jelas panyakitna. Tos ka ditu ka dieu eta teh cenah teu aya lanongna. Oh, geningan gitu banyak. Jadi artinya si bapak ini kan penyakitnya apa sebetulnya? Yang dia apa alami itu kan seperti itu. Jadi lamun aya batur maju jo ngabubrik panas tiris. Lamun aya batur Pak anu kemudian dia meuli ieu langsung migrain, vertigo. Sampai punten lamun aya nu kawin teh jo mencret tuh. Tekok aya nu kawin jo di fisik, tetapi Anda sakit di mana? Anda sakit di pikiran dan hati Anda. Nah, begitu. Makanya ada sebuah teori. 50% proses pengobatan itu satu ditingkatkan rohaninya, 20% ditingkatkan pola pikirnya, 20% ditingkatkan kemudian apa ibu kemudian apa atau emosinya, dan 10% baru kita percaya terhadap ilmu, baik itu ilmu medis ataupun apapun. Kenapa? Karena kekuatannya ada di sana. Jadi teorinya 50% tingkatkan heula punya kata ieu tah ieu rohanina Pak, 20% tingkatkeun heula kemudian pola pikir kita, dan 20% kemudian emosi kita kelola, dan 10% baru kita berobat. Jadi 80% Bu anu ngubaran urang mah ayana sanes di dalamno adanya di yang tadi. Begitu. Ini yang disebut dengan konsep holistic medicine. Dan ini sudah diselangkan oleh, dan di sini akan diajarkan progres seperti itu. Jadi memeh di lanongan teh ditaruh heula bisi tina pikiran. Ya. Sabab aya jami 72 keukeul we kasih kuring sumping, Ustad kumaha ibu cenah? Ngarah awet muda. Sabaraha maiswa 72 nya atuh rek teu awet kumaha rek awet muda kumaha geus 72. Tapi si ibu teh kekeh we bunga we teh. Nah Ustad abdi teh hoyong awet muda apa pokona mah. Teu aya atuh landongna 72 mah wayahna we. Da 72 mah apa di bedak di anger we ngurudul. Ya, ieu kan di bumi mah ieu teh barodas datang ka dieu jo. Nah, palarias kita sigana di handap bari leumpang teh lalagan gitu. Ya. Itu da bareun di bumi mah ka dieu jadi palarias kita teh panraragagan. Rohani Anda yang sakit, maka siapkan ku anjeun hiji pilarian akar takwa. Tah, ieu akar teh ieu nya. Sok seneng ke godog. Ieu teh ramuanna ieu teh tinggalnya. Ge urang sambungkeun jeung ieu, ge dilanong ka mana wae, lamun anu ayeuna ramuan ieu teu aya, eta teh moal saimbang, Pak. Punten Pak, di mana mah tos dipasikeun rohanina. Jadi engke di mana dilanong terus teu damang tong nyalahkeun dokter. Tong nyalahkeun klinik. Kenapa? Karena kita udah disiapin dua faktor. Apa? Kita siapkan ya godoganana ieu ya, ramuanana. Tulis ku sadayana. Yang kedua, 6 lembar daun sabar. Cuman kayak diracik engke teh kan eta bade diracik ieu teh. So keur ngabantosan. Ngarang ke manu ka klinik kada teh jajami teh ada fisik dan non fisiknya juga bagus nanti. Kemudian yang ketiga, 1 ruas rasa syukur. 1 ruas rasa syukur. Kemudian yang keempat, 3 siung tawakal dan husnudon, 3 siung. Sok catat. Resepna ieu. Kemudian tinyuh ku cai kaikhlasan. Jadi engke godoganana ku caina cai kaikhlasan. Nanti godog di panci jihadun nafas. Pancina eta teu kaing sembarangan pancina, teu kaing anu aluminium, tapi pancina jihadun nafas. Kemudian nanti cicikeun kana gelas istighfar. Tos rada hadeut dileueut 5 kali sadinten. Godogkeun heula engke dugikeun ka ngagolak, tos ngagolak engke simpen sababaraha menit, engke tos rada hadeut engke leueut 5 dinten atau 5 kali sadinten. Lan godogan ieu ini tak salah.
Kan sholat mah biasa, iya godogan iya. Nah itu, nanti saya jelaskan satu-satu. Kenapa? Karena orang yang sakit kalau tidak didukung faktor-faktor ini, maka dia akan rewel dan rudet. Lalawara bu, data enteng ayah jami anu anjeuna pak nyatos diubah mahal ke. Tapi kan iya nak permasalahannya di sini. Kita tidak menyiapkan faktor-faktor yang ini yang akan menunjangnya. Ya, faktor yang akan menunjangnya ini. Yang pertama adalah akar ketakwaan. Kenapa Ustaz harus ada akar ketakwaan? Kalau orang itu punya masalah, kalau orang itu punya penyakit, kalau orang itu dia memiliki sesuatu yang mungkin tidak bisa dipecahkan oleh dirinya. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan. Engke ku Allah bakal dibukakeun di mana ubarna sakitu we. Lamun ku takwa mah Bu, ku Allah teu disiapkeun teh lain cageurna, nang ku Allah tos disiapkeun. Ini siapa yang akan mengobatinya dan apa obatnya? Mata engke takwa mah mukakeun panto sangkan ku Allah ditemongkeun ubarna. Pan kamari ge ibu bapak ku Covid data can aya ubar namanya. Anu ngagodog salam, ngagodog sereh, anu ngarenos bawang beureum jeung bawang bodas. Aya nu moyan hapen turun eta mah. Moyan teh isuk-isuk nepikeun ka sore. Nya tuh nepikeun ka tutung. Nya aya nu ngagodog ieu, aya nu eta mah bakat tingkusieun sagala digodog. Atuh beuteungna teh saus siga apotek sagala aya. Ya. Jadi yang paling utama adalah itu. Jadi ini untuk menguatkan ya. Ini untuk menguatkan kita. Karena bagaimanapun kalau kita diudak-udakan itu dia, nah Bu aritos izin Allah caket damang mah nu caket eta teh padahal ubarna teh. Ya. Aya nu ngabdikeun ka mana, aya nu ka Jakarta, nu ka Karawang, aya nu ka Bogor eta dilalano. Da ku Allah atuh can dibukakeun. Ini orang kenapa ataupun sakitnya itu dia akan sembuhnya dari jalan yang mana? Makanya munculkan dulu ketakwaan. Apa? Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan. Engke bapak-bapak ibu, sieun heula ku Allah. Ke lamun tos sieun ku Allah, engke naon wae bakal sieun ku dirina. Tah eta takwa ngaranna. So, ulah sieun ku makhluk, Pak. Lamun jelema ngesieun ku makhluk, engke ka Allah mah sieun sakitu we. Sieun Pak bojo. Lain, sieun ku bojo. Altu tinggal benten pamanteun sarian ku bojo. Nya. Bapak, Ibu sieun ku caroge. Teu dah. Wah, dibatungkeun lagi. Kos naung gitu kan. Tuh, sieun ku saha, Bu? Beres. Bapak sieun ku saha? Tuh. Nya. Bojo mah gue saroge mah sieun ku bojo mah sieun ku cucungu nya kita mun aya cucungu jeung ngagajel istri mah biasana kitu. Jadi munculkan dulu rasa itu. Ini ya bagus ya ajaran Imam Ghazali. Anda jangan paksa orang untuk tersenyum kepada Anda, maka itu akan capek. Tersenyumlah kepada dia, maka dia pun akan tersenyum kepada kita. Laresnya dipaksa jelema kudu seuri ka urang capek. Si ibu eta sung dijamadeun we atuh keun bae. Mungkin digering orang tuntuna balik ka ieu mah do langsung cing harare ieu Pak jo jalanan. Nah mak kunaon jawab nyeri masaka tadi si ibu papangih nu jama dulu biasana. Nah atukeun bae. Kalau Anda ingin orang tersenyum kepada Anda, tidak perlu dia memaksa atau kita memaksa dia untuk tersenyum. Tersenyumlah dulu kepada dia, nanti dia tersenyum kepada kita. Lalu siapanya? Soal kalau mau penak jeung sawe itu jo ka urang senyum. Urang di daerah tuh. Ya, tapi urang mah ibu atuh senyum kali itu. Itu heula we, da abdi kan levelnya begini. Begitu. Kalau Anda ingin sekeliling Anda wangi, jangan paksa dia untuk memakai minyak wangi. Ku ibu we ku bapak di dia olesan minyak wangi sosorangan, tah dina irung engke ge wangi sorangan. Daripada maksa jelema kudu sareugit, ari geus ieu mah teu boga minyak wangi atuh. Ibu atuh cenah ngaos nang minyak seungit cenah ngarah teu bau belenong. Atuh cenah ibu da abdi teh cenah deme teh rusuh bujeng-bujeng minyak seungit ka dieuna ge teu ibak heula. Maksa Bu jalmi Pak kudu seungit harapan urang tidak perlu. Ibu bapak tinggal pakai minyak wangi di sini maka semua nanti akan wangi. Kenapa? Karena sebetulnya itulah kuncinya. Orang memakai minyak seungit ku sorangan teu kudu mikiran batur. Sampai siapanya bawa banyak ataupun bawa banyak ataupun Bu bawa jamaah umrah. Begitu dia Ustaz
Sinanya urang di tekiatnya eta cenah urang ditu mah cenanya ngeunggih minyak seueur di karar itu ibukeun bae teu kudu dipikiran da cek itu mah seungit cing teh cek urang bau teh nyanyi ulah sakeut jeung anjeunna atuh cenah urang misah ibu buat ku Allah engke lamun misah hayang teu pamanggih jeung manehna bakal leuwih bau anu kaangse ku urang begitu dia keukeuh bu misah dina rombongan da col kieu we nuju tawaf teh kieu we terus Pak kunaon dikunjungkeun nutupan irung Pak usah rasa bau hangru abdi cenah ngalengka salah atuh da tadi nyarios payuneun Ka'bah cenah urang misah payun ulah deukeut jeung nu eta cenah angseuna bau teu nya padahal nyanyi we ku sorangan paham Pak ya. Ini hidup namanya. Kalau Anda ingin tidur gelap, maka daripada matiin lampu-lampu yang setiap orang beda, dia tidak ingin gelap, maka Anda tak apa-apa, tinggal tutup mata, engke ge poek sorangan. Teman, iya pareman kan capek atuh. Sedangkan di mata lampu aya 30. Ada capek atuh pamariman kabehnya. Geus sepeureun engke ge poek sorangan atuh. Terkadang hidup itu harus seperti itu. Makanya Rasul betul kan beliau menyatakan, maka Anda yang mendahului, maka Allah pun akan memberikan balasan yang seperti itu. Ini kunci. Nu kadua, gentar daun sabar. Ya, genep lemah daun sabar. Teh sabar rukun iman kahiji, rukun iman nu kadua, ngajalankeun rukun iman nu katilu. Eta teh kudu sabar teh. Ngarah naon? Engke digodog jeung takwa teh enteng. Makanya ada dulu orang perempuan yang dia punya penyakit epilepsi. Setiap dia jadi kejangnya itu oratnya terlihat. Akhirnya dia datang kepada Rasulullah ya. Kedatang kepada Rasulullah. Kebetulan ini adalah bekas pembantunya Siti Khadijah. Siti Khadijah dulu ada yang suka nyisirin rambutnya, ada yang suka beresin ininya. Teh iya, jalmi iya Pak, anu kanabi da gaduh epilepsi. Begitu Siti Khadijah meninggal dunia, Rasul tidak pernah bertemu lagi dan begitu datang beliau mengacu kepada Nabi bahwa saya katanya punya penyakit epilepsi. Ya Rasulullah, ud'ullah, doakan kepada Allah agar aku sembuh kenanya. Kenapa? Karena saya setiap kejang oratku terlihat. Rasul menjawab begini, in sabarta. Kalau Anda sabar, padkhulil jannah, maka engkau masuk surga. Simpel Pak, tinggal. Lamun Anda sabar, ku Allah lah palebet ka surga. Lalu orang ini mengatakan, begini Pak, ya Rasulullah, kalau begitu saya akan bersabar. Kalau saya nanti minta sembuh lalu disembuhkan, takutnya saya tidak akan masuk surga, maka saya itu akan bersabar ya Rasulullah. Akhirnya kata Rasulullah, lalu dia mengatakan, ya Rasulullah, bagaimana dengan aurat saya apabila jadi? Katanya, aku sudah suka terlihat auratnya. Kata Nabi, aku akan doakan engkau untuk sembuh. Tuh, nah Nabi Ayub sabaraha tahun 7 tahun dadamana hampir-hampiran bade cerai. Naon sababna? Ninggal salaki gular-goler da teu enteng teh. Lalawara ningali salaki batur acolok-acolokan. Salaki sorangan kieu we ngalempre, bapak ge ninggal bojo sok ngagoler da kirang-kirang na bapak. Ka lihat teh jeung pikiran teh kajengut atuh ieu teh. Tapi kalau bapak ibu sabar, surga sakitu we. Sampai ada sebuah hadis mengatakan seorang suami dan istri juga keluarganya apabila dia mendatangi ataupun dia menunggu dan mengurus orang yang sakit, maka keringatnya akan menjadi hijab di neraka. Tuh. Dokter ge lamun mantosan urang keluar kesang teh kesang pahala sakitu. Oke, Pak Usman ge kenging barokah jariahna Pak. Alhamdulillah. Sok Bu. Rada haroyong disarunatan deui. Untung menuju masal. Bu. Punten naroskeun nyeri keneh ngalahirkeun, nyeri keneh disopitan. Bu, nyeri keneh di sepitan, nyeri keneh di anda ngalahirkeun. Sorry ibu-ibu mengalahirkeun, ada bapak di sepitan. Kada mata cinya kasalaki. Naon sababna? Di sepitan teh nyeri leuwih di batang ajuru. Lah, apa gimana Ustaz sok taruh hoyong 2 kali Pak. Da alim 3 kali babeak atuh. Ibu mah tinggal terus babarnya, hoyong babar deui. Pasina hayang budak-budak deui, atuh sama mah teu nyerina, henteu insyaallah hayang budak-budak nyepikeun ka dalapan berarti teu nyerinya. Sok di sepitan mah udah nyeri lalawara, mata terakhir hayang 2 kali, mata cingaraan ka salaki teh. Tah di sunatan Nabi nyeri aslina
Aya sok nu disunatan jasirian mau arek disunatan mah ngadat heula nepikeun ka dokterna ge bingung mayunana ieu budak sandina naon geus sagala digawe atuh berarti budak apaleun can disunatan geus nyeri ari ngajuru mah henteu dia iraha atuh abdi tuh nya enggak hayang gerak keluar tuh berarti enak ngajuru teh ya semohon. Makanya kenapa Pak Rasulullah menyampaikan orang yang melahirkan itu kalau meninggal dia itu apa? Dia itu apa? Dia itu syahid bisa. Kenapa? Karena emang tidak mudah. Dan itu adalah sebuah kenikmatan bagi kita. Alhamdulillah banyak tuh orang. Ya, jadi Ibu yang kedua apa Pak? Daun sabar. Ya. Ini tanamkan ini semuanya. Kebetulan saya lagi mengembangkan pesantren holistik. Jadi yang tadi ada apa? Ada counseling yang keliling itu pemuda dengan pesantren holistik memberi sebuah program nanti hasilnya akan dipakai untuk membangun masjid di pesantren saya. Karena saya sudah minta izin kepada owner, silahkan mudah-mudahan untuk membantu finishing Pak pesantren holistik dan insya Allah Ibu yang dititipkan itu bisa jadi jariah bagi semuanya ya. Itu yang kedua ya tuh tinggal ya Bapak mah tinggal digabari udah tinggal jual beres weh ya jual beresin jam ngabangun tehnya alhamdulillah mata ku kekuatan doa insyaallah doa yang ikhtiar insyaallah mudah-mudahan tilu satu ruas rasa syukur gitu Bu model syareh syukur banyak model syareh dilebet saruas tapi itu teh mengaruhan karena segala. Kenapa? Karena lamun jami ku Allah dipasihan musibah terus bersyukur ku Allah maka orang ini akan apa? Akan rugi dirinya sendiri. Makanya dalam Quran surat Luqman walaqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah wa may yashkur fa inna ma yashkuru lillah li nafsi. Ieu teh bagan atau bagian tina diri urang. Naon margina? Disyukuri heula we. Ya. Maka dengan Syekh Imam Ghazali, kalau Anda ingin tahu bahwa penyakit Anda itu berat, maka lihatlah orang yang lebih berat dari itu. Ngarangkan muncul rasa syukur. Kita paham muncul rasa syukur akan menumbuhkan rasa percaya diri dalam dirinya dan dia akan membetulkan sel-sel yang rusak. Engke dokter saran obat mah ngabantosan dari jerona tos sae sakitu. Allah ya Allah abdi mah nembe nyeri tuur. Batur mah tinggal di sana aya nu ginjalna teu aya nu ginjalna teu berfungsi aya nu tos diring di dieu Pak sep di dieu ya Allah ya sampai saya pernah menjenguk orang yang sakit sudah 8 tahun dia koma pecah pembuluh darah ya 8 tahun Ustaz di opnam dicabut ya Pak alat-alatnya tidak meninggal terus saya ngicip akhirnya apakah dipakai alatnya lagi itu 8 tahun katanya dia koma ya Allah ninggal kadinya mah urang mah teu sabaraha. Tah eta muncul rasa syukur kita bakal saya karena salira teh ya sok tinggal Ibu punten ari nyeri waos sabariji lah datara loba atuh paling 32 hiji sok ku Allah balikeun nu nyerina 3 hiji kabayang teh ku Bapak yakin abrug-abrugan cacakan nyeri hiji wae teh sa RT apal kabeh jeung teu diraya di nyeri hundu mah eta nyeri hatena teu ngase cageurna eta teu ngalalaya ya malahan ngomong nyalamun urang bebeja teh mama ya isuna Bapak teh nyeri huntu karaos ya karaos tah tinggal lain bari ubah ya itu jadi ini kunci bagi kita semuanya ya kalau saya mungkin bisa pesan tuh kesehatan kecan karena dari radiasi ya mohon no ya kapungkur mah mun jadi waos pan dikieu teh kala luar ngenaon gitu nya nya suna seueur cacing keluar ulang duka eta teh laras duka henteu begitu keluar teh cenah joplong nyeri apa teh isuk teh jeri deui nah begitu ya jadi tadi malam saya ngobrol dengan kebetulan saya juga lagi sudah diperiksa oh iya katanya Pak ke depan bakal banyak gangguan dari radiasi ya jadi tina ieu nyambung teh kana otak malahan ada pasien yang dia harus dicangkok otaknya karena dari telinganya yang bermasalah sampai begitu dan urang sakapeung punya ngadengi pengajian sok tara kadengi
nya. Paling ngajian teh tara kadenge we. Begitu aya piduiteun BLT gowat itu kadaranya gitu. Tah eta penyakit naon begitu tah nya. Eta mah teu kudu KTH teh. Unggal aya pengumuman ngaji da tara kadenge lagi hareupeun masjid atuh. Tapi begitu ibu akhirnya dibagi katanya jobring eta teh. Ah jo cara rekas si cili teh. Jeung kararangseun naon lagi punya. Tah eta. Jadi rasa syukur kita tingkatkan kepada Allah ya. Syukur ini Pak. Ya, la in syakartum lazidannakum wala in kafartum inna adabi lasyadid. Nikmat sekali itu ya, nikmat sekali. Kemudian yang selanjutnya, ibu bapak campurkan 3 siung tawakal kepada Allah. 3 siung. Ya. Kenapa Ustaz harus 3 siung? Karena tawakal itu dari mulai kita bangun perjalanan hidup tidur lagi. Nah, kan jalmi mah gitu. Gugah bobo, kemudian pada waktu dia itu bangun, lalu dia tidur lagi. Makanya kita tawakal kepada Allah. Di 3 kondisi seperti itu, ibu bapak tidak tahu kan kalau kita tidur akan bangun besok kan? Teu apa sadayana ge sok. Tapi nah urang teh meuni percaya isuk teh bakal hudak. Malahan geus direncanakeun isuk rek ngaji ka mana? Anjing di mana cenah pangalasan deui? Urang udah bisa kagok. Ya. Nah, ibu sudah rencana itu, tahu nggak akan bangun ada tidak atau tidak? Tawakal kalau kenapa? Karena hasil penelitian hanya 2% orang yang meninggal ketika tidur. Rata-rata orang meninggal itu ketika dia terjaga. Makanya di sini perlu tawakal. Begitu kita bangun anjing teh jol gugah deui, kan eta teh hasil tawakal urang teh uninga tuh Bu. Cing punten, ibu ayeuna mulih ti dieu bade ka mana? Apa teh Pak? Lah, aduh, Kak, kerek rencana hungkul. Tadi mereka belah dia jangan lius ke belah dia. Mama mereka dia sana. Ibu mereka dia mau asal mereka dia tuh. Kenapa? Karena persoalan hidup manusia. Kalau kita tidak tawakal, lihatlah burung. Burung kalau sudah terbang eta teh uihna teh jol Pak ya petalihna teh jol pinuh karena burung adalah salah satu makhluk Allah yang tawakalnya tingkat tinggi di hadapan manusia dan di hadapan Allah. Tinggali burung hidup. Hiber we gitu tah manuk mah nya hiber heula we tinggal nya engke kitu siber mah gerak jo telihna teh jo pinuh sami ieu ge ieu teh bangun ieu teh bukan mau ngasih rezekina mati mana bawa ting di mana wae nya ti dieu mah ti klinik sakieu ti dieu ngaburial ke teh bapak teh sok gerak ti dieu ngaburial ti belah dieu pan urang mah buncelik jadi burial buncelik ya. Hari ieu mah burial di da usaha naon we marah raju sakapeung Pak anu loba duit. Nya nah hari anu ieu anu hese duit usaha naon wae nah teu marah raju teukeun bae ujian cing tawakal we ka Allah. Cenah Pak urang ieu urang muka ieu cenah nya mumpung ngepiral channel Elizabeth. Nya keur payu ayeuna tinggal channel Elizabeth 7 pajeng ayeuna di Tegalega di Kandajan. Padahal anu maot nama Ratu Elizabeth. Non hubunganana jeung channel Elizabeth. Tapi da jalmi maksa tinggal sakeut dengan jebret we viral langsung Pak channel. Ngageulek eta jalmi CF Bapak cenah. CF. Aya naon hubunganana? Oh, ternyata itu warisan dari Ratu Elizabeth. Dia mewariskan cendol Elizabeth. Tuh. Ieu tawakal we. Da geuningan panjenengan mah iraha we eta tukang channel ngajajar atuh sabaraha roda da CF sadayana tuh Pak. Ya, saya sadayana. Makanya itu tawakal itu tawakal itu. Eta ibu tinggal nyaranak dus. Bapaknya datu saya sadayana. Aya nu tos saya aya kita. Eta mah nu rebo kita. Aya nu dibekel cai mah naon inget salaki teh ka dieu. Ya. Aya da urang mah atos tawakal biasa. Usan mah tinggal itu aya cai-cai acan. Dan aya di dinya hari usan mah. Manya di dia dapat temenang atau bari ngopinya. Tah, jadi atos bertawakal masa kapan kita harti ke orang Pak hidup jam. Kemudian 3 siung pandangan orang harus positif. Nah itu 3 siung husnudon. Siapkan Pak. Gugah bobok kudu husnudon. Dalam menjalani hidup harus husnudon, begitu tidur pun harus husnudon pada Allah. Engke tilu siung, ieu teh ku ibu tinyuh sadayana, ditinyu ngangge caina keikhlasan. Ikhlas. Apa Ustaz ikhlas? Ikhlas itu adalah engke bade damang bade henteu mah mangga we.
nyanakeun ka Allah. Da abdi mah ieu ngagodog hungkul. Ya, ngagodog hungkul. Punten Bu. Ini saya sengaja bawa obat. Da ieu mah ieu hungkul atuh. Nah urang mah geus ikhlas we, godog. Da kumaha engke we damang jeung teu mah. Tapi lamun ibu bapak maksa kudu cager, capek. Mangga we ya Allah. Lamun abdi kudu damang ku obat ieu, ku dokter ieu, saya ikhlas. Kalau saya pun dengan penyakit ini, saya harus bertemu denganmu lebih cepat. Mangga we. Naon bargina? Aduh urang geus boga bahan tadi godoganana ti luhur, takwa, sabar, husnudon, tawakal. Sok pa digodog eta geura. Da mayun ka Allah teh enteng. Caina kudu ku cai kaikhlasan. Cai kaikhlasan bersih, naon ge teu nyalahkeun nanaon teu sugan. Budak baong teu nyalahkeun bojo, Pak. Budak baong teu nyalahkeun caroge, keuneu mah urang sing ikhlas we urang urus kuduaan. Naon daripada cing salahkeun ke budak jadi teu batu soleh-soleh. Begitu. Usaha bu caroge teu acan maju we, keun bae cing ikhlas we. Cing ikhlas. Ngarah naon? Ngarah engke ngagodogna ngeunah da bersih dina hatena. Tapi kalau bapak hilang keikhlasan itu, ibu hilang keikhlasan itu, obat anu hebat pun itu tidak akan apa? Tidak akan berpengaruh karena dokter yang paling hebat adalah ikhlas. Dokter lupang hebat mah ikhlas. Sok kalinya. Sok sakitu, Ibu, Pak, sakitu. Ari umur urang namahan urangan. Lah? Namihan irangan. Mun umur urang namihan irangan. Sah karaos banyak. Ku ibu ku bapak karaos kan? Kenapa? Karena kita tidak bisa memaksa. Kenapa? Mati itu tidak ditunggu juga dae engke datang sorangan. Mati mah tidak ditunggu juga datang sendiri. Ya, mata lamun aya anu bunuh diri jauh sim kuring lebar. Leuheung mun jawa maot. Hanas naik ka luhur pek teh. Bu bari begitu ningali ka handap teh luang tunduna turun deui. Jadi kan era. Tadi rek bunuh diri. Ah make jeung bunuh diri komo aki-aki geura bunuh diri. Tinggal ngadagoan lah tuh. Ya, teh geura aya dongeng gini koran geura 71 tahun geura bunuh diri. Naik ka luhur tower, pek teh ditawawancara teh kenapa mau bunuh diri? Kek diputusin oleh pacarnya 17 tahun. Naik ka luhur ningali ka handap luang turun deui. Ada teh maot teh di kos ewan. Ini teh kos ewan, aya kabel di kos ewan jubrut teh banon labu langsung ditotok nah tuh. Lain bunuh diri maot teh kubana eta. Kenapa? Karena kita tidak tahu begitu. Makanya godog ku cai keikhlasan, Pak. Ikhlas, punten Pak, punten. Sin kuring getos aya. Kuis hiji itu tengah banyak karosnya. Ari ikhlas mah tuturkeun we ka hayang kuis. Daripada nuturkeun ka hayang diri, da hayang mah beureuh urang ge hideung wae. Tapi ku sabab ieu aya wae cabut hiji, bijil 3. Rek kumaha geus coba? Cabut 3 bijil 7. Kitu we hanteun, mata capek dicabutan we lieur kana otak. Geus bae sok rek harilut malah ikhlas gitu. Akhirnya apa? Nikmat tanya. Semua nikmat begitu. Kenapa? Karena ikhlas. Ibu ge sami. Sok tinggal puluh dia. Dan siramut dipulas hideung. Torojo deui bodas. Pulas dia torojo di bodas. Jeung bodasna teh leuwih ieu jeung ngao kutu di sabagea. Tadi mah kutuan begitu dipulas jadi mau jeung kutuna. Nah itu jadi mariluan cenah ieu teh. Ah keun bae sok sing lah sok kutu hariluk kadinya. Kepeuriheun mah cenah ngurus budak teh bisa ngurus kutu atuh cenah. Tinggal Pak. Kenapa? Ini jelas. Dan nanti godog itu semua setelah airnya siap, air keikhlasannya siap, godog dina panci jihadun nafas. Pancina kudu kuat. Naon margina bisi engke tarik teuing ngagolotrok bisi pat bisi beulah. Sok Pak, ieu bisi tarik teuing tadi tah bahan-bahan tadi teh bisi overdosis, maka siapkan pancinya yaitu jihadun nafas. Hirup kudu aya sumanget. Kerenaon dilanong kali itu KDG ari sumanget pikeun damang teu aya. Da kudu aya heula. Mau yang damang teu moal keun bae kieu we. Nah diubaran ge da angeureun moal pangaruh. Tapi begitu, Pak hoyong damang teu, hoyong damang Ustaz jung ka ditu siapkeun anu tadi tah di dinya. Pancina cing kuat sumanget nu eta. Kartos pancina cing kuat Pak. Sok jihadun nafas siapkeun Bu.
Sumanget hirup urang siapkeun. Kenapa? Karena orang yang sumanget atau orang yang jihadun nafas bakal kelihatan dalam hidupnya akan berbeda dengan orang yang dia itu tidak memunculkan jihadun nafas dalam dirinya. Tinyuh, pastinya. Ya, bade beres ya. Godogan bade beres ya. Tinyuh engke dina gelas istighfar. Sabab boating panyakit teh bisi aya dosa anu can dihampura ku Allah. Nya Bapak boating ieu teh dosa teh teu panyakit teh keur ngiparatan dosa. Keun we teh nanaon. Nah atusna Ustaz abdi teh tos kaditu ka dieu teh can damang wae. Boating aya dosa anu ku Allah can dihampura, tah carana teh dikiparatan ku panyakit. Tapi bahanna nu tadi heula ngarah jadi kiparat, tawakal, sabar, takwa, tidak tuh heula terasa dayana. Engke terakhir dina gelasna, gelas di dieu tah istighfar. Ya Allah, mangga we abdi ridho, abdi siap nampina sugan we ieu teh kiparatan dosa abdi. Punten Pak, engke ibu bapak mayun ka Allah geus bersih. Mata Rasulullah, barang siapa yang dia meninggal dan meninggal dengan penyakitnya, lalu dia bersabar dan bertawakal juga husnudon, ada kemungkinan penyakit itu akan menjadi surga bagi dirinya. Sabab dosana tos bersih di gelasan ku eta. Beres? Terakhir. Sanes terakhir ieu ngaji. Nya ieu, mau lami-lami teuing. Si mungkin aya nu naros Ustaz ari BBM naik, Ustad naik ke amplop. Alhamdulillah can aya nu naik. Nah cenah Ustad eta panitia teu ngalartos teu duka apaleun da partai lain mah dapat alhamdulillah. Tapi Ustad kumaha jalan we keun bae sok bae teu naik ge nang Ustad rek ngurangan waktu ngajina. Nah, bongana. Nya tuh dah. Banyak usaha udah terhiber kan itu teh ngangge pertalaisan pertama. Aya pangaruh ka ustad? Aya. Tah ora. Naon ustad pangaruhna? Naon pangaruhna? Iya, materi disaeutikeun. Nu tarina saja 45 menit. Nya, begitu. Tapi sim kuring mah yakin lah, nya insyaallah. Karena ya hadis Nabi teh gini nya. Lamun ditaikeun ku sabab dolim maka ku Allah bakal ditemongkeun ka dolimanana. Lamun ditaikeun karena Allah maka ku Allah disiapkeun rezekina. Eta we cekel. Nya eta we dicekel. Lamun ieu teh dolim ku Allah ditemongkeun ka dolimanana. Lamun al ieu teh tos ti Allahna kudu naik aya rezekina. Al ataupun innallahal musyair al basit al qabid ar raja. Eta we dalilna. Eta teh diraos teh nyakeun bae. Nya geuleuyeun we. Nya cana naon geus diaranan punten naraek. Nya geus diaranan dina warung teh punten naraek. Nepikeun ka anu tadi na meser teh langsung tina taneuh ngangi bangku aya mah naik saeutik. Meuli teh Pak. Tapi Pak yakin itu. Bu atos godoganan atos ya. So tutup ku doa. Ngaleutna ngan doa. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka Allahu la ilaha illa anta al ahadus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma rabban nasi mudhibal ba'si. Engke teh gitu. Engke teh anu marios teh doana teh tidak gitu. Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka Allah la ilaha illa anta al ahadus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Rasulullah sing saha jalmi anu ikhtiar terus ditutup ku doa anu tadi nyuhunkeun ka Allah, maka saurah Allah ataupun dina hadis kursi disebutkeun apapun yang dia inginkan akan dibukakan jalannya bagi dirinya. Tapi maca heula nu tadi. Ibu puntennya ibu bapak begitu bade di landong teh ngadoa heula, begitu bade sup lebat kana ruangan. Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka Allah la ilaha illa anta al ahadus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mangga we ya Allah engke teh bu dokterna teh tenang marios urang teh naliti
Nepikeun ka teu urang nanya ge di bejaan. Ibu engke teh bapaknya ieu nu kedah dituangna teh ieu nu kedah kieu. Nah hasna usah jadi ngabuka pan tadi dibuka heula ku eta. Didoakeun heula ku Allah. Bu tinggal Pak doa lagi disebut lagi mujarobat. Doa mujarobat. Para ahli mengatakan itulah doa mujarobat. Apapun yang kita inginkan, maka kalau bade ngadoakeun budak soleh, doakeun heula eta. Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu an atau bi asyhadu annaka Allah la ilaha illa anta al ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Apal sadayana? Lan surat qul huwallah. Qul huwallah ieu teh. Mana teh tengah tadi kapan al ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Apakeun luhurna Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka Allah la ilaha illa anta al ahadus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Engke ku Allah dibukakeun panto-panto kabutuhan urang. Tos ngadoa nu eta. Geuningan entengnya. Ada ayeuna mah tuh tacan dibuka ge ieu klinik kecantikan terus mulai ada karing celong ada aya peluang ge Ustaz abdi paning nuju di pasihan musibah ku Allah keun abdi bade sangakeun tadi bade ngadamel heula ramuan nu tadi engke tidinya medis dan apanya silakan datang silakan berobat tanyakan kepada ahlinya omat ibu bapak lamun urang aya masalah tong nanyakeun lain ka ahlina bisi engke akhirnya suul khotimah hari tos naruskeun ka dokter mah ka bidan da eta mah Bu di mana urang akhir hidupnya bakal seperti apa tidak tahu sembuh dan tidak urang tos husnul khotimah. Makanya alhamdulillah kenapa sekarang mulai penyakit-penyakit dibongkar kalau tidak ilmiah. Nu tadina urang percaya penyakit pindah kana nog ayeuna mah dibongkar nya nu tadina urang percaya penyakit pindah kana kalapa ayeuna mah dibongkar. Oh kitu geuningannya si nauk teh dipocel heula dilebetkeun jarum kadinya dilebetkeun darah kadinya tutupan di make lilin jadi apal elmuna ti saha ti pesulap merah nya ngahaja mana nyakeun Bu matak dilanon makan ngelmu atuh da teu kahati atuh tadi tinggal Bu taroskeun ka dokter anu bade anu bade marios urang leres neng gitu nya neng leres teu panyawat tiasa ngali sakitu we lamun penyakit bisa pindah gampil ku ibu pindah-pindahkeun ka jelema pikang ewa ku urang ya Allah habis nekeun cuci darah pindah ka ditu sebenarnya kalau habis nuju diri cenah pindah ka ditu moal tiasa ngobrol engke naon bagina dibongkar ku Allah sabab naon karena mereka sudah kehilangan ramuan-ramuan yang tadi ramuan-ramuan yang tadinya sudah hilang. Alhamdulillah medisnya masih muda-muda ya artinya mikir teh kita lebih taliti ya lebih taliti ari aranon keneh mah ngan urang sok aya kieu asina dokter lagi budak keneh nah ibu pan geus 80 tahun diubaran ku 28 keun bae da ieu mah sakola nya ge Pak Imam gedah 22 sanawiyah keun bae da sakola bisa cara ngimaman urang kudu wayahna we kudu taat ulah pedah ieu budak kelas 2 sanawiyah di imaman ku manehna teh siga nu amek waladolin amin tanya ari bapak naon sintak itu oh da tuh pergi kelas 2 tuh cenah ari bapak sering insinyur ari bapak doktoranes entong nan bargina saya selalu mendukung begitu silakan ilmu dari siapapun Mbak terima ya dan insyaallah mudah-mudahan klinik ini adalah klinik yang akan membuka keberkahan bukan saja untuk owner dan pengelola tapi bagi masyarakat yang ada di sini. Nanti kedepannya akan bermanfaat bagi seluruh Indonesia. Engke tiasa dibuka di mana-mana mudah-mudahan. Tinggal batur buka di dia. Insya Allah. Kenapa? Karena saya yakin. Jalmi nu bageur mah ku Allah bakal dibageuran deui. Anu hese mah nu pedit. Nya. Nepikeun ka rek meuli buat vaksin well bar. Sakitu geus panas tirus. Naon sababna? Karena dia pelit sendirinya. Sakira itu mangga godoganana tiasa disimpen. Bilih kayak sakali-kali aya jalmi anu kaditu ka dieu teu cager-cager buating panyawatna di dinya.
Engke dikombinasikan, insya Allah ini akan menjadi jariah bagi kita semuanya. Ibu bapak cing ikhlas manahnya ninggal ieu, mudah-mudahan tong sieun karebut rezeki, mudah-mudahan semua doa kita diantaranya ada yang diijab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak ge cing sehat, panjang iswa, digambilkeun rezekina, mudah-mudahan ketiasa nyambung sanes kantena. Cakap sakitunya tong panjang teuing. Terus beda aya katinggal pamunteun lagi. Ya. Terus muka-muka yang sudah mulai kelelahan melihat Ustaz Ucu. Ya. Murang kalihna cing saroleh oge carogena cing dilancarkeun sagala rupina. Oge bojo-bojo urang pacing sarehat panjang iswa. Engke urang kempel deui di akhirat dina tempat anu mulia. Saya kira itu, wabil khusus saya berdoa Allahumma anzil mubarakan fi. Mudah-mudahan tempat ini adalah tempat yang berkah untuk kita semuanya. Diawali dengan pengajian berarti ada doa-doa yang akan diaminkan oleh malaikat. Saya kira itu, mohon maaf apabila ada kekurangan. Terima kasih semua yang sudah hadir dan mensupport acara ini. Insya Allah kita akan bertemu kembali di tempat yang lain dengan materi-materi yang lain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.